Minangka tareka pikeun nitenan kahirupan bangsa deungeun di Lemah Cai, Kantor Imigrasi Kelas 1 Bandung ngawangun tim pora atawa tim pengawas orang asing hambalan kecamatan di Kota Bandung jeung Kota Cimahi. Tim pora ngawengku sakumna intansi kecamatan, polisi turta TNI anu pancena nitenan kagiatan warga deungeun di lalawakna sewang-sewangan. Pangwangunan tim pora atau tim pengawasan orang asing dikokolakeun ku Kanwil Kementerian Hukum dan HAM Jawa Barat ngaliwatan Kantor Imigrasi Kelas 1 Bandung jeung Pamarentah Kota Bandung turta Kota Cimahi. Jeung lengan warga deungeun dina jaman globalisasi ayeuna geus henteu bisa disingkahan deui. Mangpirang profesi anu dikeureuyeuh ku bangsa deungeun jadi salah sahiji kasang tukang keur nganjreg di Kota Bandung jeung Kota Cimahi. Tapi kakiwari genep rebu warga deungeun anu nganjreg di Kota Bandung turta Kota Cimahi, boh anu boga kitas atawa kartu identitas sementara, boh anu boga kitab atawa kartu identitas tetap. Kukituna kagiatanana kudu leuwih katalingakeun ku pihak anu boga wewenang. Eta tim pora teh mangrupa wangun sinergitas antara instansi kecamatan, polisi jeung TNI, babarengan jeung imigrasi dina panangtayungan Kanwil Kumham Jawa Barat. Eta rukun gawe teh dikokolakeun keur ngariksa jeung lengan turta kagiatan warga deungeun di leuleuwekna sewang-sewangan. Wali Kota Bandung Oded M. Daniel ngarojong pangwangunan tim pora, dumeh Bandung mangrupa salah sahiji kota pangjugjugan wisatawan asing sarta tenaga ahli asing katut investor. Ini merupakan bentukan yang dilaksanakan secara kolaborasi antara dari Kementerian Hukum dan HAM dan dalam ini imigrasi dengan Kota Bandung dan Cimahi. Nah, tentu kami sebagai pemerintah daerah yang punya wilayah sangat-sangat menentukan saya kira bagaimana tingkat keamanan kenyamanan tentang hal yang dampak yang bisa ditimbulkan dari orang asing ini. Apa sih yang sebenarnya kita lakukan di dalam melakukan pengawasan orang asing supaya tidak nanti beda-beda terjemah. Nah, jadi kalau beda-beda terjemah itu sering bikin gaduh. Nah, dengan adanya pembentukan tim pora dan peresmiannya hari ini, acara hari ini betul-betul kita membagi semua pengetahuan. Tapi kayana Kota Bandung jeung Kota Cimahi di papaesan ku leuwih ti 6.000 bangsa deungeun. Ari jumlah wisatawan asing saban bulana anu ngadegdeg ka eta leuweuk anu dua teh leuwih ti 10.000 urang. Luyu kana eta data jeung lengan warga asing kudu jadi panitenan anu daria ti aparat kewilayahan. Yuana Kurniawan, Bandung TV.